nyrungkan kata siwal rupa soat jeng rasa matanya tukang dagang di pasar rambutan nu dijuallah sana aja ramutan nu dijuage tetep menang ilmu balik ka lo sabrautan barembraan tean nyin berbabiah ti Allahnyatulwahbiah Hai ka ahli Allah dibikenat lain ahli Allah mata diberre hmm. ahli mana ahli sawah ahli pasar ahli pasir ah, teling ka Allah sana jan di sawah guru eling kan? di tasur ku Allah sana jan sawah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap subscribe, like, komen, sarang, share YouTube Incu Abah Kreator. Hatur nuhun. Malaya dulu tata dawa ilmu barat Al Fatihah. Alhamdulillahirobbilalamin. <todohidho> <todohidho> Ia kana abu ia iya kan asai namanya sirotol, sirotol lagina dahim mampu bismillahirrahmanirrahim.

rek- merek ka barokahan ka kakasi Allah hakasih Allah teh wali Allah nu diberre kabarokahan teh ngadatangkanmak na prayauluun teka asupkun eta elmu tetahtadabat kan sana pun ubengan ibarat hubungan ibarat mana lingkungan ibarat sa bulan dua bulan saat tahun dua tahun sareribu bulan teka asupken karena sareribu bulan daerahtulqaadadar. Jadi wali Allah nuku Allah tak dibarokah ke umur nas sanajan tepanjang sababku Allah tadi bereak ilmu anu nepikah lewih daripada sarebu bulan untuk Wali Allah saja Kakasi Allah Wal Allah ten waya imanan tak ahli Dhohir paling tidak ayah iman Alibain nepikah jadi yakin tidak hohir tukang nem sawah montok paretalihohir salat jakatbungji osoketa asam yang subuh itu ahli dhohir namun kulam dibarkah ke umuruna tukang salat sawah ku Allah dibukakankenali montok pare dibandingkaneta el menu dibiken teh lebihwih daripada aak ga umur sabu bulan u pare mont aya elmu enak tukang tani pare montok di gemuk ayaah elmu ayah ulamadina pare montokkapangi te. ilmu ulama paremont hmm. ilmu ulama pare montok mata mepangi asma yakodirdala bijud di asarihi Allahlawujuddi asmaihi nuuh ke Allah tang la kuena asma Allah teh kuana sifat Allah teh ku na gawe Allah te kana ayana asma Allah Allah ngemontoken kana pare yang di Allah aya bisa ngamontken karena pare menang elmu yakodir yakodir hedat nu bisa ngamontken pare lain resep kan mont na tukang tani resepkan montk pare teh sabab montk bangsa Ky bakal alus Bu Wana inget karena buah na tukang tani elmu ulama menang asma Yakodir hedat Nu bisa ngamonkan pare jeng kudrot kudrapan sifat manin nutu p data dibuka kenyadaton ngabogaan kudrat Ti parenyadat Halo itu ilmu ulama ada u kasah menang ilmu ulama teman buri kapi umbrihi padro pa kapi si Min zamanman malaaidultahtadawail baraat dibarokah ke umurna diturunnan kebarokhan kualaota umurna di alam dunya dibere Riki bisa yang hap ke alsan aja ningali motore tapi yang hap nakah Allah asmaya Qdir as asma, orang bisa nyebut asmaiah muridtina tulisan buku beda tina tulisan buku bisa maca asma yakuriah murid Batur memangti pa yakodirya murid ningaliwahahdang e aya iman tuh hari Iman tulisan maladang ngaji di Madraah mata kadang-kadang tilu tahun ngaji di madrasah tekapangi asma Yakodirya murid irot datangg kui tak bisa tengah zaman calik di Manah bisa kapangi dan ngbungan kudot jeirotanrek dibarkah ke umurna kohholqbalku diian bisanyangharp Ka Pangeran dimu layar huluwah Iwan kasukan karena sabahhun ibaratribu bulan leilatul Qdar mata zaman karena amal karena asma karena sifatangut Kanada ibaroti tegesan di sana pun ibarat asabihati nufa bidawair karena piang-perang daerahoh karena ubenganiya toti sarta ngaliputan mimmati na perkara yohi ituu ngaliputan maka ituu ngaliputan kasih Abi tekaasukan kan sababawa ubengan sa tahun dua tahun sa bulan dua bulan sarebu bulankhoin Alpi syahin lewi alus titan sarebu Bulan. Tu bulan, bulan tuh 2000 bulan sebihh bulanwala tenyusul karena itu makankan petunjuk petunjuk ke teges hasil isikan itu hasil etap petunjukukan tetap perkara saking geeta kabarokahan nuku Allah di bikin kasaha dibiken kajarjau iman iman mana kumarajat I mana aya iman ilmil yakin aya iman Aul yakin iman Hakul yakin Ari iman di urang imanon ngaran teh iman, te. iman takrib mah Ibnu Arobi Imam sanusi tasaya kita bejakenjal tukang buruk mingguan jeng bulanan bahwa iman taklid deaka Allah ayat cek ajengan Allah ayaah ngaa lihat saya nyebutkan Allah ayat saya cek ajengan gitu dari ah, ce angana taklid di mana imanilmin nyahu makhluk lu aya makhluk pengyebutkin Allah ayah sabab makhluk as aya, jadi ayaah barang jenan aya kitu -kitu ya saya nunyiin ngansa-kilah mau ditanyakan ia makhluk ayat teh pakai dalkan wujud Allahtina jihad ayahsabadahtina jihad aya duka iman ilmin ilmil yakinmah Nyahu kajahit gawe najahid ongkoh. Nyahukuring kajahid mana itu nunang tungta nyahu ka lo gawenoh yakin Allah naon dalil na socakuring awas, cepil kuriing- uping sabab. soca kean nyiin awas awas ke bisa nyin soca Allah ngadamel soca je Allah ngawasken kana socakarawo soca kuring awas ku Allah diawasken yakin Allah ayah sabab gawennaker ngawasken kana soca yakin Allah ayah sabab gawenna yakir ngaakkin kepat kupa nangantu alasan nungepatkenkana panangan A ngatawa lain panangankerkepat ditanya waota urang nem malalan ku Allah Rabbi, Allah nungepatken karenaapa nangan bulan apa lakaraos tangtu paila mual jauh Allahnate dapan da lagi mun panangan kepat kepat jeung panangan mual jauh sabab nukepattata panangan Arif panangan tetan bisa kepat mata kepat yang panangan terjauh Allah jeung apallah terjauh deketka te, Allah te, te, te. apal pakai dalil dimana ngare dimana Allah ngarapkan A barka kana ngaberkahan allopi umri waliin dina umur hijji wali adat nga barokahan dina umur hijji wali jidamak watali wali waya wali waya waliib yang perang walina Allah kohhu maka ngarijian Allah ka itu wali mina patonati dina pinter. dirigian kalau ta aya pat kasah ningalimento pare pinter nyahudi Allah tidak pare lain da pada digemuk lain tapinyahudi Allah nu motoken karena pare ya kodir Ti moto pare yako didat nu bisa ngamonken karena pare ya murid hedat ngemoga karb metak pare motoken karep

Atau orangnya diajar weang seperti batu di asihwal Muba mengintip urang di urang dimak Allah nga urang kam madrasah Cibantarrek dimake nyekuring dihadirkan ke Marasah Cibantar kapan cerita keafar awal so kuping ku ke ku keafar awal naun nga adaafarrok hijabil waildahing had hatiminggu dengerti aku mau datang diin uh, canngerti ngajiwaljahlu bila tak alumin kal bako di wilayaatibooh tede ngaji melupas sapi hirup jadi sap hirupah brorobelutik bro, awakna

Hai Walakdotinya hmm, Ayo, ayo no be Walyakdoti je elingan pattonah pinter ayayakdoh ini inget kita tuh Hai dipinterkan kutal keali karena rupa nguping karena seorang ngasan karena rasa

ngalap untung eling enak kau mungpeng cager mangpang mungpeng hirup meeh enak mau . kadang-kadang jalamata ke jajak membungkanaang ngaji dimanageringta. malah kir-gering meghimahna gede karena ngajimunkuring cager rekalpoe ngaji tapi cek kalau laiahat itu di cager Tusingan ngaji menimpae bangsa kita begitu ke mahal-mahal beas itu mehal biasa kuno araya di alam duniagus paramat eh, nu para eh zaman nutara arelingteramiwan yangtara bulanan Kantu nusok mingguanya bulanan wungkul jadi be awet satu menu di beredahsok mgua yang bulanan wungkul nutara mingguan yang tidak bulanan tuh di beredahara awetingan malah aak para kekasih Allahmah tepat dalamhara Uh, mujahadahkan langsung paling dahhar setik itu ta hmm, jadi ngahamur tentara mingguantara bulanan Pak Darro maka buru-buru itu si Abdi maka gaganjangan silihati buru-buru waktu lohor malah memeh waktu geges siap-siap kurangang -siap waktu salat lohorinmah lantaranktorun -lantar setengah kotak Dewi datang waktu lohor kohkol adzan di yagere wa batur secaralat barjamaah lohor untuk tong Assalamualaikum burkatmu gitu makan Antap e ditanya matanya mang na lektor wa e tong ditanya asamu tong cegang di rasul latu salimu ala Yahudi umati tong luk salam kay Yahudi umat kaulama manhum Gusti saha Yahudi umat rasul teh man adanawaliiku mata salat jamati nunguping karena salat ad karenadan je koma tapi tuh hadir karena salat bar samama tuh panker di sawaht seka kupingtina pangeras mata cek anu digawe hayang tenu ara dantung kok pengeras musika dengku dewek pijami ibadantinasaka badan naaka na badan siial mate buru-buru payudiku maka menghihan itu si Abdirindina zaman zaman kauntungan ka yam tan nugrahan Allahkan itu ma alwaliwali an nah, kauntungan kakasiku Allah, Allah dit kadar raja tanana parawali bener dahana kurang Duitna tepati Boga daha tepati ayamtak puasa lengkeh bete takdur waktu loho ten di mas Alhamdulillah gustika Abdi bisa nyicingkan di masji memme waktu Malaya hutanwahbat lebih di karena amal Allah karena sifat Allah karena data Allahka as karena daerahnya dengan ibarat sab bu bulan lebihwih daripada sebu bulan ditajikan Kenapa ditajin karena sifat ditajikan Kant itu itu segesen ngaliputanikan dit iba ibarat segesakalibutan kubar roti karakter loban

biah hmm. ti ka ahli Allah dibikenat lain ahli Allah me diberre hmm. ahli mana ahli sawah ahli pasar ahli pasir uh, teling ka Allah Sanajan disavoi gru eling karm. Dita surrup kua lo Sanajan sewagi.